Baso, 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 baso. Kang, mangkok nuhun. Itu suara. Alhamdulillah. Nah, mah ngaduitan. Ih, da kuy mah ditawaran wungkul eta mah. Nawaran sote urang titah meuli. Oh, nuhun pisan atuh nya. Atuh nuhun. Oh, atuh dagang kumaha urang ieu. Kang, Ku ah, Nuhun ya. Ai coba sendokna euweuh leungit. Ai basona mah geus erep ku abi. Ngan abi moal ngaduitan sendokna euweuh. Yeuna can di kumah. Oh, ai urang teh nawarkeun baso-baso, Iya. tah dibeli. Heeh, kapan ku urang di make baso dipura ku urang basona, sendokna dipiceun ku urang, ngaduitan moal eta mah karep daek teu daek seh urang mah. Sih, atuh urang dagang baso kumaha mun ngaduitan. Baso beak duit euweuh. Wah, ayeuna mah euy kana baso euy. Yeah, udah, dang mang. Alhamdulillah urang mah pere kana dagang nu kieu teh ayeuna mah baso. Urang mah ayeuna teh Heeh. keur maju dagang baso. Aduh urang mah dagang teh kan dina roda didorong. Nya, Dina roda. Urang teh geuleuna ka budak teh nu ngece euy. Kumaha cenah? Mantak urang eureun teh. Pada urang keur ngadodorong baso, jebul budak. Tuluy. Cenah Kang baso, kan. Kunaon di didodorong mogok. Alah eta budak ngahina nah kana roda nyebut mogok kan keur didodorong baso. Jadi ajak udah kumaha? Pindah kana mie ayam urang teh dagang teh. Ayeuna teh. Heeh, kana mie ayam. Tuluy. Aya deui eta budak nu ngomong euy. Kumaha cenah? Kang cenah eta mie ayam. Nya sing jejang ek meser. Ari ayamna aya, aya juang adukeun heula atuh cenah. Oh, Eta ka urang beuki ngece budak. Beuki ngahina nya. Ari ieu dagang Ya, urang teh bieu teh. Mimiti si Eye Heeh. meuli baso, kurang teh teh baso, baso cek urang Di teh. ladangan. Di ladangan. Heeh, terus Ngasongkeun mangkok bungkul da urang mah ditawaran cenah. Atuh dah heueuh. Ai teu pati lila. Ya, ari dagang usah Kang basona ulah kitu. Ih, kapan urang mah dagang baso? Kapan heueuh ulah ditawarkeun, namanya eta mah ditawarannya heueuh mah. Jadi kumaha tuh urang salah? Keun mah cicing bae urang mah keun hayangeun Kang meser baso tah pasti di duitan nyebut Oh, ayo urang nawarkeun udah. Nawarkeun nya ditawaran mah tuh. Koloyong deui datang si Karsum. Ari ieu basona galede laletik. Ih, gede tah nah urang mah. Nempo mina nempo mina. Tah di jero. Mana mina? Tuh. Mana? Kayak ulah lihat. Katempo ieu katempo ieu. Tah, tuh. Wah. Nah, Bahaya. Ai gitu. Moal meuli. Nah, ai gitu mah meuli Ieu kumaha? gagabah baso make binih kacang. Ceu atuh kudu naon urang? Kumaha lamun kacangna jadi na jero beuteung ek tanggung jawab. Ya datara jadi. Geus moal urang moal meuli ieu. Mina ge pajejet dah. Si atuh ayo urang dagang baso mah payu. Nah, sabodo teuing assalamualaikum. Ayo. Waalaikumsalam. Weh, ai si Uda yo. Ampun. Halo teman-teman, beli kaos Acung Uda Channel untuk mendukung Acung Uda Channel tetap eksis dalam YouTube dan menghibur teman-teman semua. Oke, yuk jangan lupa order untuk kaos Acung Uda Channelnya, bahan dari Katun Combe 30S. Silahkan dipesan ya teman-teman. Terima kasih.